Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu di mana wai ayana. Saperti biasa tebang dangu deunya sareng aki di acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda di kanal YouTube Tepas Sunda. Samemeh urang raskeun hanca anu katunda kamari dina jejer lalakon Satria Langlang Jagat. Sakedap aki bade ucapkeun bela sungkawanya ka sadaya dulur-dulur urang anu kena musibah nyaeta di Cianjur kamusibahan ku gempanya. Mugi-mugi sadayana disobarkeun, ditawakalkeun nya sarta teu aya gempa susulan oge enggal pulih deui nya sadayana sapertos biasa deui. Kangge anu ngantunkeun mugi-mugi wae sadayana ditampi iman Islamna di paparinan tempat anu sae di sisi mantena. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'fihi wa'fu anhum. Al-Fatihah. Amin, amin ya rabbal alamin. Kangge pamirsa anu satia manco, satia ngadangukeun anu tacan subscribe atanapi anu nembean manco nya. Dieu dongeng mangga kantun di subscribe wae. Ditoel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka salayanan pastor parantos subscribe parantos like komen oge nge-share dongeng-dongeng aki nya. Mugi-mugi sasarangan urang ieu aya dina ridona Allah Ta'ala oge sakadikna aya nilai ibadahna, aya nilai kasayananna nya. Boh sambung silaturahmina, boh manjangkeun babarayaanna oge silih doakeunna. Mugi-mugi doa urang sadaya dijabah kumantena. Amin ya robbal alamin. Urang kereuyeuh deui, urang teraskeun deui hanca anu katunda. Nyaeta Satria Langlang Jagat ayeuna tos dugi bagian anu salikur hatanapi 20 hijinya. Kumaha lalakon sanjaya satrasna? Mangga. Urang Bandungan wae parsama kabuitanna sor bajigurna sareng goreng ulena mangga kaparayun sadayana prung. Si Ajag disada deui bari narik-narik bajuna Sanjaya. Naon atuh Jag? Aya naon sih? Ceuk Sanjaya bari ngusapan sirahna Ajag. Si Ajag deui disada tarik tuluy lompat. Dina jarak opat tumbak si Ajag eureun tuluy malik ka arah Sanjaya bari babaung deui. Babaungna meuni tarik meleuwung. Si Ajag kawasan mere isyarah ka Sanjaya. Sanggan Sanjaya gancang nuturkeun ka manehna. Sanjaya nusurti naon maksud isarah si Ajag nguniang hudang. Tuluy nyampeurkeun ka si Ajag. Ajag teh langsung lompat deui. Sanjaya nuturkeun. Lembang salse di satukangeunana. Si Ajag hideung lompat beuki tarik Sanjaya tinggaleun jauh. Jag, ulah tarik teuing atuh lompatna yeuh kuring tinggaleun. Kuring teh keur hoream lu lompatan lah. Si Ajag kawas nu ngarti. Kana ucapanna Sanjaya teh reg manehna teh eureun lompatna. Nungguan Sanjaya anu lempang salse. Sanggeusna Sanjaya deukeut duanana lempang bebarengan.
Bekilila lembang nasanyaya teh beki ngalaunan. Si aja gegerem ka sanyaya bari nyangereng. Sal sewejag, emangna ya naon kitu? Aya nu penting, tanya Sanjaya ka si Ajag. Si Ajag teh ngawalon ku cara ngagogog dua kali tuluy sirahna unggeuk-unggeukan. Heunam atuh urang gegancangan ari kitu mah. Hayu urang lompat, ceuk Sanjaya. Si Ajag hideung langsung ngabiur lompat tarik. Lompatna tarik naker. Sanjaya oge lompat, malah mah manehna ngawatek gerak silumana. Si Ajag nunggu jauh teh kasusul ku Sanjaya. Sanjaya jadi aya di hareupeun si Ajag, malah mah beki lila si Ajag teh beki tinggalin jauh. Kadenge si Ajag babaung tarik ti tukang. Atuh Sanjaya ngeureunkeun lompatna. Nungguan heula si Ajag. Tapi ka hareupeun Sanjaya si Ajag teh ngagogog bari ngagerem tuluy nyanggerengan. Ka Sanjaya nembongkeun si hungna anu sareukeut ranggeteng. Matakna ge ulah sok ngajak balap. Ajak balap lompat sagala tuh. Sakalina kuring lompat tarik anjeun tinggaleun jauh. Cek Sanjaya ka si Ajag. Si Ajag baromana beuki galak, manehna gegerem bari nyanggerengan deui ka Sanjaya. Geus-geus teu kudu ambek sagala tuh. Ari eleh mah nya eleh we atuh. Kudu narimakeun yeuh. Anjeun kudu ngaku lamun lompat kuring teh leuwih gancang di anjeun. Jeuk Sanjaya. Si Ajag gawas ngarti manehna langsung guguikan laun sarta langsung lompat deui. Sanjaya nuturkeun lompat di satukangan si Ajag. Lompatna ukur ngimbangan lompatna si Ajag. Si Ajag teh si horeng mawa Sanjaya ka alun-alun di mana si nini-nini aneh teh ngamuk. Sanjaya ngagebeg, tarangna kerung, ningali kayaan di alun-alun anu paburantak. Tapi na kayaan teh mani simpe mani jempling. Mayit-mayit teh pabalatak. Papanggungan runtuh sarta di tengah-tengah alun-alun rea patung batu. Sigana kakara kaya musibah maut jeuh di tempat. Mayit babalatak, tatuna katempona urut sabatan pedang. Pasti aya jalma nu ngagempur ka dieu. Teuing dua tilu urang jalma sakti mah. Ieu deui loba-loba teuing nya teh patung. Di tengah alun-alun meni aya ka 20 patungna. Jeung patungna meni kabeh saragam kawas prajurit kerajaan ya. Geureunteus Sanjaya bari ngilikan patung. Keur kitu kadenge si Ajag disadat. Guguikan tuluy babaung tarik tiara satukangan panggung anu runtuh. Atuh Sanjaya teh gancang ngolebat nyamperkeun. Kadenge suara cirik budak leutik ti handapeun runtuhan panggung. Sanjaya gancang cingogo tuluy noong ka handapeun runtuhan panggung. Aya saurang budak awewe umur 4 atawa 5 taunan anu keur nyumput bari cirik. Eta budak awewe teh dina sirahna make mahkota sarta make papakean kawas saurang ratu. Sanjaya teu apaleun lamun eta budak teh jelmaana ratu Kamukus anu dikutuk ku sinini aneh. Kadieu Neng. Ulah sieun akang mah lain jelma jahat. Enggal kaluar ka dieu. Sanjaya gegerwan ka eta budak. Budak teh jauh aya di jero. Dekah hontal ku leungeuna Sanjaya sedengkeun Sanjaya teu bisa asup ka handapeun papanggungan da heureut tempatna sabab heurin. Loba mayit di handapeun papanggungan teh mani patumpuk malah mah. Sanggeusna diolo sababaraha kali si budak teh daekeun kaluar manehna ngorondang kaluar ti handap reruntuhan panggung. Si Ajag nyanggerengan. Cieun. Budak awewe ngajerit tuluy gancang asup deui ka handapeun runtuhan. Sanjaya malik ka si Ajag tuluy nyentak. Ulah kitu atuh. Beungeut anjeun teh nyingsieunan eta budak. Kaitu heula, Jag. Ngajauheula sakeudeung.
Si Ajag langsung katempo bager, panona kucap kicep, tuluy ngalengkah indit ngajauhan. Sanggeus diolo deui sabeurah kali, si budak aww teh daekeun kaluar deui. Budak aww anu katempo paromana pinuh ku rasa sieun teh diusapan lalaunan sirahna ku Sanjaya. Tuluy diais, si budak neuteup ka beungeut Sanjaya, mani pogot teu ngiceup-ngiceup. Sawaktu Sanjaya malik neuteup, pipi si budak teh katempo bareu beureum tuluy ngabalieurkeun beungeutna. Sanjaya maksa leungeun si budak, sangka nangkep kamanehna, tapi si budak teh teu daek nangkep, leungeuna kalaka dikatukangkeun. Nyekelan ka akang neng supaya teu labuh, cek Sanjaya. Si budak kalang harewas lalaunan ka Sanjaya. Ijin kang. Sanjaya kerung, asa aneh ku caritana eta budak. Isin, isin ku naon. Si budak tengah walon, Sanjaya gancang mawa eta budak kahandapeun hiji tangkal anu iuh lindu. Kaayaan teh masih sepi jempling sabab warga can aya anu wani kaluar timahna. Sanjaya neuteup nguriling nempoan ka imah-imah warga. Ukur aya 2-3 urang anu nolol tina jandela, tapi tuluy gagancangan nutup jandelana sarta diselotkeun ti jero. Bawa kaula ka ditu. Cek si budak awewe nyari tanah kawas jalma dewasa, tapi sorana sora budak leutik. Leungeuna teh nunjuk ka hiji wangunan gede anu aya di belah kulon alun-alun. Sanjaya gancang mawa si budak ka eta wangunan. Har, ieu mah geuningan karaton. Cek Sanjaya sawaktu tepi ka hareupeun eta wangunan. Memang karaton, hayu urang lumebet. Cek budak awewe. Sanjaya ngerasa aneh ku logat nyarita budak leutik teh, tapi manehna teu madulian. Si budak awewe teh ngajak Sanjaya ka karaton sabab sawaktu manehna nyumput di kolong panggung teh manehna ningali sini nini aneh teh asup ka jero karaton. Di hareupan to karaton dua urang prajurit jaga ngajoprak geus jadi mayit. Nu hiji gudawang dadana mani rubak, usa urang deui beuteungna soe. Sanjaya ngalengka deui karak asup ka rohangan hareup geus sasampak. Layon-layon prajurit pabalatak aya kana 7 urangna. Ubin meni leueur ku getih. Budak awewe ngajerit ceurik bari nangkeup ka Sanjaya. Aduh, pamandangan anu teu hade ieu mah yeuh pikeun budak leutik. Mendingan ge aing teh ngamankeun heula ieu budak di tempat anu aman. Samemeh aing mariksa deui kaayaan di jero karaton. Ajag, teangkeun tempat nu aman keur ieu budak, gancang. Cik Sanjaya ka Ajag anu terus nunutur di satukangeun Sanjaya. Si Ajag deh gancang lompat manehna sabeurah kali ngagogog di hareupeun hiji imah. Sanjaya nyamperkeun ka eta imah, tuluy ka ketrok. Punten, sampurasun. Tapi taya jawaban di jero imah, nu boga imah teu daekeun mukakeun tulak panto. Sababaraha imah diketrok ku Sanjaya. Tapi kabeh taya anu wani mukakeun panto. Sigana masih sarieunan meureun, masih bangbaungan. Jadi teu wanian mukakeun panto. Ajag, teangkeun imah kosong we jag. Si Ajag teh lompat deui. Telila manehna kadenge sorana di hareupeun hiji imah nu pantona teh molongo. Sigana bae eta imah mah teu dieusian ditinggalkeun ku nu bogana atawa nu bogana mulai meureun mah milu tiwas di deukeut papanggungan.
Sanjaya teh ngecageun budak awewe tuluy mariksa imah. Tetela imah teh kosong. Si budak ngelol ka jero imah tuluy culang cileung. Kunaon, Neng? Neng teh palay pipis? Tanya Sanjaya. Bari neuteup ka si budak. Budak awewe gogodeg. Ah, bisi mah meureun geus ngompol meureun. Bakat ku sieun. Cing urang pariksa heula. Sanjaya gancang cingogo leungeuna rek ngarampa calana si budak. Tapi hiuk gampleng si budak awewe teh nyabok ka Sanjaya. Sanjaya tepi ka mundur bakat ku reuwas. Ulah deui-deui ngalakukeun kitu ka kula. Cek si budak awewe bari imped. Sanjaya olohok. Bari ngagerentos dina hatena. Ei, leutik-leutik. Gayana kawas wanoja dewasa kitu. Anak sahai sih ieu teh. Anak sahai budak sabenerna nya mani galak-galak teuing. Neng antosan we heula atunya di dieu nya, cek Sanjaya. Bari ka mana? Tanya si budak. Romana katempo sieun ditinggalkeun ku Sanjaya mah. Akang mah pan bade mariksa itu kaayaan di jero karaton. Neng mah di dieu we heula jeung si Ajag nya. Cieun. Cek budak awewe bari nunjuk ka si Ajag. Teu kedah sieun ka Ajag eta mah. Eta mah gogog bageur. Manehna mah teu beuki kana daging manusia. Manehna mah beukina oge kana sayur lodeh, kana liwet beuleum peuteuy, cambal goang karedok jeung semur jengkol. Si budak teh nyengir. Tuluy melong ka Ajag. Ajag geulah unggeuk-unggeukan sabaraha kali tuluy depa bari ceulina teh ngulapes. Si budak awewe seuri tuluy nyampeurkeun ka Ajag. Sirah Ajag diusapan, Ajag teh ngahenen we cicing bari ngiceup-ngiceupkeun panona. Tuh pan nya bageur si Ajag mah. Antosan di dieu heula nya ulah ka mamana. Aci-aci Kang. Cek si budak awewe. Sanjaya ukur unggeuk tuluy gancang muru ka karaton. Sanjaya asup ka karaton. Di patengahan karaton anu lega mayit beuki loba. Aya kana 20-na pajabat karaton sarta para penggawa patumpang tindih kabeh geus jadi layon. Sakabeh prohangan teh dipariksa. Di mana-mana aya mayit, aya anu tatu tapak pedang. Aya anu tiwas alatan teunggeulan tenaga jero. Tapi aya oge anu tiwas atawa maot. Tapi na teu kunaon-naon, teu katempo aya tatuan. Ukur nangtung we bari calangap sarta molotot. Kawas anu maot nangtung ku alatan kasima. Sanjaya gogodeg. Saayahan geus jadi raja pati di tempat. Jalmana pasti sakti sarta telenges. Di deket pawon karaton. Aya hiji bangsal ka prajuritan. Lega kawas aula. Sawaktu Sanjaya rek mariksa eta bangsal, Sanjaya teh ningali aya hiji bayangan jalma nu ngalebat. Sanjaya ngalengka hati-hati, karak gesup ke jero bangsal. Hiji pedang geus ngolebat ngarah kana sirahna. Atuh Sanjaya gentak ngakibar ka belah kenca. Anu narajang teh si horeng mah saurang wanoja geulis make papakean sing sarua beureum. Eta wanoja sanggeus pedangna teu keuna kana sasaranna. Rikat manehna teh ngirimkeun hiji tajungan kilat ngarah kana dadana jawara pedang dewa. Hiuk geduk dayagdag. Sanjaya ngadayagdag sarta mundur dua lengkah. Si wanoja teh teu mere kasempetan pikeun Sanjaya males narajang, manehna terus ngarangsek maju.
Pedangna ngolebat rek nigas kana beuheung, tapi Sanjaya rikat ngalelepkeun sirahna hiuk plos. Pedang teh ukur ngababad angin, sajengkal diluhureun sirahna Sanjaya. Atuh Sanjaya terus ngagajleng mundur. Telenges kejem pisan anjeun, cek si Wanoja. Anjeun atawa kuring, tembal Sanjaya. Ulah api-api sia, ulah sok api-api bodo. Maranehna tiwas ditanda saku anjeun pan. Ulah asal nuduh gelis. Bisa bae anjeun sabenerna mah nu geus nandasa maranehna. Bangsat, kalah malik-malikeun sia. Di mana bangsat rek ngaku? Moal ngaku bangsat malamun henteu dipaksa. Hiat. Si Wanoja ngagajleng maju deui, pedangna nyorocos rek nobros dada Sanjaya. Tapi Sanjaya ngagupaikeun leungeun ka tuhuna. Wuts. Hayangin badag rosa tarik ngagulung. Nahan kana serangana si Wanoja. Si Wanoja tepi ka macleng mundur aya ka dorong mundur ka tukang. Meh bae ngajungkal rubuh. Untungna si Wanoja teh gancang imbangan badana. Manehna langsung masang kuda-kuda deui. Leungeun kencana meber di hareup sedangkeun pedangna diangkat ka luhur. Si Wanoja teu loba nyarita, manehna langsung ngagunakeun dampa leungeun kencana digentakeun ka hareup. Barasat. Aya hiji sinar koneng ngabarasat kawas kawat leutik tapi gancang jeung panjang ngarah kana dadana Sanjaya. Sanjaya rikat ngageser badana ka belah katuhu, sinar koneng ngahanca kana tembok bledug. Tembok teh bolong sarta katempo hideung bari jeung tutung. Eureunan ratna. Kadenge aya sora anu ngagero dibarengan ku munculna saurang aki-aki ti salah sahiji rohangan. Ratna ngalieuk ka si aki-aki anu buukna bodas sarta make baju sing sarwa beureum diiket jeung dibeubeur hideung. Manehna nu geus ngabinasa sakabeh jalma ki. Si aki-aki ukur seuri. Manehna teu ngawalon. Gancang ngalengkah nyamperkeun ka Sanjaya sawaktu Sanjaya ngagero. Ki Gendeng sakarat. Nah bet aya di dieu ki. Ki Gendeng langsung ngagabrug nangkep ka Sanjaya. Kawas anu sono kacida. Akhirnya urang teh bisa papanggih di karaton anu pinuh ku mayit ieu. Sanjaya nyerengeh kitu oge Ki Gendeng sakarat ngaehe seuri. Bari tuluy nepakan tak-tak jawara pedang dewa. Ratna pamegat ukur olohok bengong. Aki sahaya teki. Ratna nu panasaran tumanya kaki Gendeng sakarat. Iye ceh. Jama anu salila iyo di teteangan ku anjeun Ratna. Oh, jadi tetanganku kaula. Ieu teh anu ngaranna Sanjaya Galunggung alias jawara pedang dewa. Ratna pamagat olohok beungeutna katempo bareube beureum tuluy gancang alieus teu sanggup adu teuteup jeung jajaka kasep anu harita neuteup ka arah dirina. Kina haya di dia, tanya Sanjaya deika Ki Gendeng sakarat. Kaulah jeng Ratna itu,
Udah wanoja eta tiratna pamegat ngaranna. Kakarek sok pisan tapi ka dieu teh. Nya maksudna mah bikin nepungan Ratu Kamukus. Ratu Kamukus teh bibina ratna pamegat. Tapi sawaktu tepi di alun-alun manigis pabaratak mayit. Atuh kami teh gagancangan muru ka karaton dahariwang pikeun mariksa ka dieu. Nyatana di karaton teh beuki loba we mayit pabaratak. Teuing saha jalma na ieu teh anu geus sakajam ieu jadi raja pati. Sedengkeun Ratu Kamukus mah teu kapanggih ngaleungi teuing ka mana ieu teh. Kami teh keur ngalacak raratanana. Dupi Kanjeng Panglima caritan Ki Gendeng tekebat. Sabab Sanjaya gancang mere isyarah ku kiceupna. Sangkan Ki Gendeng sakarat ulah make tata krama jeung nyebut-nyebut Kanjeng Panglima di hareupeun jalma sejen. Maksud hidup bisa ayah di dia kumah tadina Sanjaya. Ceki Gendeng nuluikan dari cerita anana. Ukur kebenaran weki. Kuring teh sebenarnya mah keur ngudag-ngudag siluman tujuh nyawa. Ngesa beberapa kali panggih teki suara tarung yang kuring. Nyamanena teh eleh seberapa kali tarung ge. Ngan bae siluman tujuh nyawa teh pinter pisan nyumputna, pinter pisan kaburna. Tak kuring teh dina raga ngudag musuh teh kabeneran tapi kaya tempat. Si horeng geus aya kajadian Raja Pati. Sabab geningan mayit aya di mana-mana. Nya kuring teh mariksa kaya karaton. Alon Sanjaya. Sedengkeun Ratna Pamegat agar entes dina batina bari neuteup antep ka Sanjaya. Bener ceuk Ki Gendeng, Sanjaya Galunggung teh jauh leuwih kasep sarta jauh leuwih gagah ti Sanjaya atah adol. Duh, kunaon di ieu hate aing jadi deg-degan kieu ningali kasep sarta iuh sorot panona. Dina kayaan gitu Torojo lain datang. Si horeng nu datang teh saurang awewe tengah tubuh. Di samping jangkung make kabaya beureum. Leungeun kencana biasa ngelek boboko. Sedangkan leungeun katuhna nyaklan nyiru anu disuhun di luhur sirahna. Ieu teh aya naon mani? Pabalatak mayit kieu rek dagang teh. Mani pikasieuneun. Gening eta aki si ganteng jeung nyai aya di darieu. Esok atuh mending nya jajan heula yeuh daripada lieur ningali mayit babalatak nya. Tah aya kukurawuhan net keneh tah. Urap jagong tah ieu dodongkal alias awug mah gagara raos amis kareut pokona mah matak teu deuyeun da awug ibi mah cekang Agus cek Bamu cek Kang Komar cek cek sasahage cenah pokona mah kitu weh sok mangga-mangga. Pohara pamirsa kuno rojolna bisa ruwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu lalampahan Sanjaya nya dina lalakon Satria Langlang Jagat bagian kasalikur cag urang teundeun heula di handeuleum sieum geusan sampeureun. Urang tuna heula dianjuang siang geusan alaeun urang sampeur deui di bagian kadua likurna enjing. Hatur nuhun ka sadaya nu parantos satia manco satia ngadangukeun satia ngarojongnya kana dongeng-dongeng aki. Mugi-mugi sadayana aya dina ginanjar kawilujengan. Akina ayeuna mah bade maosan heula komenan pairan antos lebet aya saha wae urang bukaan heula nya. Aya Kang Komar de si Jawara Gunung Puyuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sampurasun, rampes mugi aki oge mancumannya daramang salamina sumedang ayaki sumuhun. Kang Yana Suryana, satia nyerangan aki ngelangkungan sayuti angin kenging nambut di Sanjaya Prung. Aduh, hebat, eh. Haturnuhun, Kang Yana Suryana, di Cibaduyut. Teteh Tini Martini di Soreang Dea, mancot ras aki dongeng naman tapanu piski sami-sami. Teteh Rokaya 1134 RH alhamdulillah Cianjur Mekah selalu hadir manco ki hatur nuhun pisan sami-sami. Kang Hendi Rustandi sor ki rikat takis ku pedang karatna jebrod tapi tagen tendag. Kang Tajudin pijit mantul mantap betul aki dongeng na ayeuna mah anu boga lakona sininya. Sanesan. Mantap, eta Sanjaya tos norojolnya. Kang Deswardi, wilujeng siang, ki ngiring manco mangga. Kang Dani Sujata hadir, Teh Nuraini Silpina Dewi, oge haturun jempolna, Teteh Enji, oge hadir ras. Kang Ali Alun hadir, di Bantar Gebangnya, Kang Ade Soekarna, oge di Cicadas, Bandung. Kang Beni Hendarman, oge waluyat ras. Teh Hester Adelit, setia, salamina saurna haturnuhun. Kang Asep Sepulo, waalaikumsalam. Di Cibuntu hadir manco di sarangan sarang tahu hanet. Ah, eta ta. Tahu hanet di kecapan sambal kecap raos. Cocolkeunnya. Kang Didin Darmawan. Alhamdulillah atuh nuhun aki sumun sami-sami teh wiwin-wiwin. Waalaikumsalam. Lujeng wengi anu piski Subang Taiwan manco atuh nuhun. Sami-sami teh wiwin. Teh Anita Pareo ge calik terasnya jojodogna. Puspa Rumah Karawang alias Mama Handrinya hatur nuhun alhamdulillah hadir tepang dangu deiki waluya sapapaosna amin hatur nuhun. Aya Kang Gusnagiri Gapura sampurasun rampes Gusnagiri alias Arjuna Ireng Tea sareng Ambu Dede sumuhun. Manco Mania teras manco waluya dongeng Sunda waluya urang sadayana amin amin. Kang Prabu Arjuna di Banjar nyakseni Kang Agus Somanti oge norojol di Garut nanya Kang Paridan Demit Pah oge hadir satia manco. Teteh Linda Imut siap manco di Bandung sore natur nuhun. Kang Warsa Sutisna oge di Soreangna hadir. Teh Intan Ramadhani manco telaskan hanca sebenarnya. Teteh Tami Maliha oge di Ciamis alhamdulillah Sanjaya tos meluncur deiki. Kang Satya Budi manco bari nyeruput kopi kimangga atur nuhun. Kang Ade Ramlan Cimahi teh hadir ki sumuhun hatur nuhun salembur jeung aki ti Cimahinya. Teh Yulinda Belia wilujeng wengi manco akiku hatur nuhun. Kang Yudi Guntara mantep ki hatur nuhun. Kang Dudi Wiguna oge manco tras. Kang Ari Suryaman oge assalamualaikum ki waalaikumsalam. Manco deui mangga waluya dongeng Sunda waluya ki Sunda waluya waluya burung ah ki master ti di Cimahinya Kang Ode Mulyono manco deui ah ki dergera ngawitan. Kang Anang Brahma waalaikumsalam ki alhamdulillah atas bagian 20 deinya mugi aki urang aya dina kesehat lahir sinarang batin waluya dongengna waluya anu ngadongengna Jatinangor manco salawasna hatur nuhun ka urang Jatinangor nu bageur teanya. Kang Badaria Kemuning assalamualaikum waalaikumsalam aki kumaha ki damang alhamdulillah. Badaria Kemuning manco teras hatur nuhun mangga. Kang Jaya Sumpana oge Jakarta Timur manco teras waalaikumsalam rampes hatur nuhun tos medar deui mugi aki sakeluarga sinareng manco mania sadayana di mana wae ayana aya dina kawilujengan sehat walafiat di surga rezekina nu halal sareng barokah waluya dongeng Sunda waluya ki Sunda waluya. Kang Asep Sepulo manco teras ki Asep R. Cimahi sumuhun aki pantun haturan aki haturan abdi ngiring ngabaturan. Dongeng khas kajawaraan cariosna saya pisan karsep urang Pasundan. Ngampar sama kabuyetan hapunten pangersa aki abdi tos nepangan deui. Nepangan kabisarwiti tukang awu ganu sakti mugi aki jembariski ti Gusti nu maha suci. Amin. Hadir ki pantuna ya siga pan siga mantun ieu nya. Naon? Nyawer teh. Haturan aki haturan abdi ngiring ngabaturan itu tanya dongeng kas kajawaraan. Wawan Setiawan Kang Wawan Dubai hadir manco ki hatur nuhun mugi aki sakeluarga sehat walafiat aya dina kabarokahan.
Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kang Etobri, siap manco aki semua. Natu nuhun ngacungna sarang lopena deh, pokona mah. Manco mania di Jawa Timur, ya Kang Dimas RRK, oke, di Garutna, hadir teras, satu nuhun. Kang Wartono Sanukri, oke, di Riauna, ya hadir teras. Kang Aden Jalu, di Pandeglangna. Kang Taupik Abadi, alhamdulillah manco syariat sadayana, amin. Di Kuningan ya Kang Balagadona Kuningan anak pun cermai teh ya. Kang udah ke Penyawangan di Jakarta alhamdulillah nubis baru kalau amin amin. Ayah Carga di Karawang oke manco deh ki hatur nuhun dongeng na sami sami. Siap hadir ki mugi aki sing sehat Kang Asep Rahmatnya Kang Asep Syub Herman oke tiba kasih na manco teras alhamdulillah terus mendadai cari usati alang lang jagat na di tepas suna hatur nuhun aki mugi aki na ya dina kawil jangan sinarang kawalian salam baktos amin ya robbal amin sumun. Mugi-mugi anu kamusibahan oge tiasa kawa hiburnya ku aki. Salam kasadayana pidoa kanggo sadayana mugi-mugi dibeparinan kasobaran ditawakalkeun dijembarkeun manahna dikiatkeun sagala rupina enggal dipulihkeun deui sabihara sabiharina. Mugi-mugi anu tilar dunya tampi iman Islamna nya dihapuskeun sadaya perdosaanana. Oge dipaparinan tempat anu pangsaena di sisi mantena. Amin, amin, ya robbal alamin. Panginten sakitu heula anu kapihatur akina amit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios, caga, hanca.